Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta lanur malat tiasa poe pas 7. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Tanda Sunda karya Adjie Prosidi sareng Bulan Masih Nu Baheula karya Rijal Sabda. Sunda karya Adjie Prosidi. Hejo pagunungan paul lautan. Hejo paul langit nu henteu kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang, tanah lembok tempat bumentah. Angin nyeot nyiuman tarang. Masih di mana anjeun nunjuk, masih iraha anjeun cumeluk. Kuring moh mumpung, kuring rek datang nuuykeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan. Tungtung bedil ngincer dada, kuring geus nyaksian getih ngabayambah. Kuring geus nyaksian panon carelong tanggah. Maranehna nu mika cinta lemah cai narungsar teu walakaya. Kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci, kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki ngeunah. Maranehna nu ngabela tanah karuhuna, diparaksa kudu aringkah, langit hiber lembur musnah. Walungan banjir ku getih, sawah ruhai huma baruhai. Angin ngahalup peurahna fitnah, hejo pagunungan paul lautan. Taya kamarsan ngan katuhunahan. Hejo pagunungan paul lautan. Taya katentraman ngan ancaman. Kembang beureum buah biru, kembang wura, kembang jayanti. Tanah tempat kuring sidekuh, ngurangan mun kuring tepi ka pati. Karasa ayeuna mah, yan lalampah teh geus natrat kajeueung dipengkolan. Bulan beungras keneh nyaangan langkah geujeut urang, nu ngandelkeun geudeungan basajan. Yan bulan masih nu baheula, najan cahyana dicangkalak katunaan. Wirahmana angger marengan rangkak urang, nu estu rimbil ku hareupna nu can kalakonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.